teh kedai mah paras mana itu teh? Gua aing tuh aing. Beli sosis wae tuh leyap. Cepat tuh. Leyap. Nganjel ku sosisnya. Kebenaran lu ayo bapak aing, anter minta duit teh leyap. Mana? Oh itu. Oh, minta duit. Kan duit jeung naon? Sosis. Atuh bisa gedung dikit dahar. Ah, buru lah. Ih. Bapak pangli kana tujuh lah. Jadi ya, beli dua ewang tadi sebeli. Man sosis. Ikan. Kamu kaya yo. Sosis. Bang tu polos yo. Cing kau beli tak kerja yo. Iya ayo warna anda loh sal. Ayo beli wala. Mau tiba sosis. Mana si mana tuan? Sosisnya sebagai ji. Mau tulus mai, beli berit wae. Baik beli sosis. Kamu ibu lagi? Nasi ikan teh lila lila teuing aing diseu. Aduh, kita mau sosis teh babal teh. Lah mana sosis teh, Chan? Jadi Pak, kakak dibelikeun kena beurit ya. Beurit kakak mau ditutut teh. Sia kumaha, Chan? Aing seueuna sia kuas. Astagfirullah, kalau kamu lihat anak beurit sia. Ublah geblok pisan pan sia teh geus gede teh jeung naon bae tangki tuh. Oh, Pak, kalau lu aing warna-warni ya udah lo. Oke, warna mun dicu teh. Keluar. Iya. Ayo bang, harus ya bang. Iya. Lebok sih ternyata. Cuma aing mau ngejak umang tadi. Jing, sal. Aing kasep tayar. Wah, siapa kasep kasep kita buka awewe ke? Wah, siapa ngecek ke? Aing awewe boga ke? Ancan can dibere. Nah, can dibere nawa nih cuk. Oh, can dibere yang mawa ke? Emang namanya boga awewe? Ya boga atau aing awewe mah? Atau tadi bawa isa mana awewe nak? Aing macan pernah nempo acan. Oh, sarua aing ngecan dibere hayang mawa. Yo, sal. Kurang mah maneh teh keur yeuh lamun aya babaturan ka kawin teh keur dibawa awe maneh teh tembongkeun. Ari heuh boga masalah maneh awewe. Aing mah boga keur. Kan keur nyarieun huntu teu boso teh. Atun siagerin bawa. Jih, puguh heuh eusa teh mah ku aing kerek dibawa. Ngan eta teh awewe aing teh keur gering keur mencret. Modal wae sal, aing mah najis teuing ketika ka modal dina jok. Ketika kariba ka aing. Sia mah loba pisan alesan keur. Bisa ge sarua keur loba alesan. Nah, dia mengan pungong weket. Bang baturan kawin teh. Yo, sal. Bang Emen di Banten, Emen ceria ulang tahun ayeuna teh. Ulang tahun? Heuh, anu ka 42. Ka 42. Heuh, rek kali teu moal. Wah, saur tuh. Heuh, atuh nyawang di dieu wae doakeun lah. Amin. Amin. Acan ge doakeun ge. Acan, Bang. Buat Emen ceria selamat ulang tahun, happy birthday, mudah-mudahan panjang umurnya. Amin. Sehat selalu. Amin. Amin. Semakin sukses. Amin. Jaya terus. Amin. Tahun Amin. Depan bisa ulang tahun lagi. Happy Amin. Birthday buat Emen ceria di Banten yang 42. The best buat Emen ceria. Emen ceria. Pak Isal dulu itu kembang peuteuy raragragan pedulna ka hujanan wae euy kumaha teuing wadadang mah. Oh, kumaha deh itu dah. Padahal itu ingat. Yo, oh, itu. Aing mau untung, aing dijual. Salam itu dijual, anjir, lumayan deh. Masih ayah naon. Anjir, perulah peruduk itu. Lain-lain, kode yuk, mananya putih inu aing yuk. Putih inu aing di mana? Siap ke putih kan? Anu aing, tiwa dadang. Kayak itu dibalik kemana, tiwa dadang? Pan aing sok melian, yuk. Anu tina tanah, tanah, melian kapol, putih. Iya, udah putih inu mati aing, kah? Lah, percaya aing masih yang melipet, tiwa. Pas ngebet cus kehen tiba-tiba duit di mana sih ya? Jih, gak bahtiin ka aing nganggap remeh. Teh mungkin ku aing duit. Wah, percaya tuh ing. Oh, siya mas Sarwana ada jeng bapak mana mah? Nele lah duit na nele, aing ke duit mah. Rik nele. Wah, deh, ada mang. Lah. Kasih iya ngaku-ngaku pete iya, wah. Kumaha gitu? Ayo emang dijualin kasih iya gitu. Ya, wah. Juragan, wah. Tatanen tina kapol saya tema betul kapol segala diborong kasih letik letik isinya bandar jengkol wis jangan panggil aku budak letik paman aku sudah buluan saya sugan tete dijual dikasih etak nya tuh ah mohon mata abis mah pokoknya rentgen ya ya betul itu keduh bos Kevin ayo nama soalnya anjirnya segala diborong mah oh nya mohon tapi lamu di alam mentanya ada pada kepenjang jalan kejeng pada dang kurang mentanu pada rengkel nak ya budi beri nulima siki oh nu sarang geus sapa panel 5 geuning. Atuh nu butut-butut teuing ka aing mere mah. Heuh da ngaranna ge mere kumaha we tuh da aya yang halus mah kudu meuli kunyuk. Aing ge can karuhan ieu teh batian nya moal. Oh na teh nyawa. Nyarengkeun ta? Siapa dadah ka beli ieu mah. Bos, nyarengkeun nya, sa nuhun. Nuhun pisan.
ulah sok berwiteing lamun maneha yang gede batina oke okay, lamun mengalah dek mere ka aing kanu pugana tapi yo nih pu wadadang ka aing nyebut lebet di dulut itu pendul nagengan 5 siki udah rara gagan kehet lamun bung rara gagan masih naik ka luhur make lem alteko tuh kumaha ieu mah aing ban rugi urang nah cenah lebet cenah nyebut nama yang ngarana ge usaha tuh kehet aya rugi jeung untung mah geus biasa sia teh mun embung rugi. Ah, celaka aing ye mah. Kit-kitnya usaha. Nasib. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu. Asal jangan kau bunuh aku dengan kaporit. Hey, ngopi, bro. Ngobrol datang lu gelo. Tahu lu coba tak? Sewah. Sabatang cek aja temen enak isok mentak aing. Kalau enggak punya gimana? Sete mandoyo. Kok belum? Kok untung-untung kacang itu? Gua minjem duit. Ah bos, hebat ceria. Kurang pernah kan itu pasir orang kayak mana cek ini? Telepon kayak isok tegel. Butuh kayak udun. Hey, Mang Jack. Halo. Halo. Semen. Iya. Ini saya. Ai aing bakal dulur bakal balak dia di Tekawali nelpon ya. Damang, Mang Jack. Wadahnya kemana kamu? Ih, ada Bang Doyok juga ada. Nah, ini Bang Emen. Saya teh mau ketumpul kabe. Alhamdulillah atuh. Ai kebetulan tuh Mang Jack. Ayo kumpul kabe mah, baru-baru kawali mah. Siang ngeceprek wae kalau kamu ngomong dulu ya si Mehmet. Duh. Oke be, ini mumpung ya, mumpung kumpul kabe eta. Eta konten-konten kreator di kawali teh, ha. Mang Jack, wadah yuk, ha. Sama anak yang lain. Sekalian pangjinkan video atuh, saya. Nyak. Video ulang tahun. Tunggu-tunggu, jangan ngomong terus atuh Bang Emen. Diam. Set. Saya teh mah siap coplak wae dengikeun ku maneh teureun-eureun. Pokoknya pangjinkeun video ti budak-budak kawali, ha? Kabeh. Mang Jack wadoyok ta. Doana nu hade-hade. Ulah ngadoakeun aing kawin deui nya. Ulah Mang Jack. Hah? Baru lah teh aing ngucapkeun ulang tahun Bang Emen. Selamat ulang tahun buat bos Emen yang ada di Serang, Emen Ceria. Mudah-mudahan Bang Emen sehat selalu, panjang umur, amin. Makin sukses. Amin. Tahun depan ulang tahun lagi. Amin. Bang Emen, well. Kumaha barudak? Well. Happy birthday itu buat Bang Emen. Kadal yuk. Happy birthday. Emen Ceria yang ada di Serang, happy birthday yang ke-42 tahun. Mudah-mudahan panjang umurnya. Amin. Selalu. Amin. Makin jaya. Amin. Tahun depan ulang tahun lagi. Amin. Bang Emen. Well. Sekali lagi. Well. Halo Bang Emen. Saya mau. Mana obleng? Asyik. Ditutup goblok. Panjang aing tadi duit. Iya si bos Emen agak cepet kuai. Alasan gak bisa. Goblok teh. Tutup apa? Ditutup. Aing.